Mangga dibuka halaman 50 I'anatut Thalibin juz kedua. I'anatut Thalibin juz kedua halaman 50. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in wajada jeung sanajan manggihan jalma satirul aurati kana anu nutupan orat wasairo rafqatin jeung lumakuna babaturan limuri disaparin pikeun anu ngamaksud kana leuleumpangan umpamana di jalan sieun aya mara bahaya sieun rampog sieun begal pokona mah sieun bahaya nya da eta teh pauduran naon ceuk kamari pauduran berjamaah. Jadi lamun urang arek berjamaah daripada nyawa melayang atau ada hal-hal yang tidak diharapkan, nah, eta teu naon teu berjamaah di masjid umpama ada bahaya. Di Indonesia urang aman di batur makan wallahu alam nya. Betak awade tempat nu pangamana kecuali di mana? Di Indonesia. Saking ku aman keur jumaahan ge kere. Tah eta teh saking ku aman. Amannya di Indonesia bahkan alhamdulillah. Bahkan nu teu bisa SD mah teh lompat teh ka mana? Ka masjid kan kerek eta teh. Jeung tunuh wae di masjid mah nya. Anehna teh. Bisaannya setan kan cek basa kolot mah kan. Dipurulukeun cenah naon eta teh apuh atawa keusik jadi lomba teh tarunuh. Digoda we kan eta teh. Tuh, kitu nya. Tingali. Ngan limuri disaparin teh mubahin anu dimenangkeun. Wa in amana jeung sanajan aman atawa salamet itu mante lima sakotistihasihi. Karena masyarakat, masyarakatnya payah, karena masyarakat pinuh ku kakeungna eman, pinuh ku kakeungna eman. Jadi suasana kerte kondusif lah, ker kitu makan, tebetah kan, dina kondisi ker kitu. Rekumaha nasib diri, nyawa kumaha. Umaha keluarga eta teh keur pinuh kakeun wa khaufi dzalimin jeung sieuna aya nu ngadzalim jeung sieuna ti anu ngadzalim ala maksumin kana anu diriksa ari maksum teh nu kumaha nu haram dikeluarkeun darahna munggu sara da eta teh dimaksum lain maksum-maksum cek tauhid kan jalma anu haram dikeluarkeun darahna munggu sara teu meunang muslim numpahkeun darah muslim teh kaeni eta teh nya min urudin tina kehormatan cek urang au nafsin atawa diri au malin atawa harta teu meunang diganggu wa khaufin jeung sieun min habsin tina dibui sieun dibui min habsi gorimin tina dibuina jalma nu boga hutang mu'sirin anu miskin sieun dibui kan nya
lamun kapangnya teh pasti umpamana di penjara. Wa huduri maridin yang hadirna anu teu daman, alah aya nu gering eh. Wa illam yakun jeung sanajan teu buktos si marid teh eta nahwa qoribin saumpamana anu caket. Bila mutaahidin kalawan henteu ngariksa eta tetep lahu pikeun marid. Oh, gamparanana kitu. Au kana tawabuktos sahanahu qoribin saumpamana anu caket teh eta muhtadiron anu sakarat. Muhtadiron teh anu sakarat. Aulam yakun atawa tebuktos qorib muhtadiron eta anu sakarat. Henteu ari sakarat mah. Ngan lakin ya nasu tapi ngarasa betah itu si marid bihi ku sabab si emang henteu ari matak sakarat mah. Ngan lamun urang eueuh teh jadi teu betah si itu teh geus nyaman ku ayana urang. Umpamana urang teh bisa naon bisa ngahibur tah. Cek basa pun guru mah punten rencangan anjeunna geureuh pasantren kan di Ciamis di Palhin itu di Panjalu ramana nuju teu daman dihibur ku babaturan Manudin tukang bekok tukang hitut kada kahibur seuri tah ieu seuri teh kudu nu mahal wae kan tah kan ku jalmi-jalmi nu kitu bisa ngahibur kan nu gering mah perlu eta mudah-mudahan engal damangnya tuh henteu ari sakarat mah. Tapi ku hadirna urang teh eta nu gering teh jadi betah eta teh nya aya kitu nanya tingali wa golabatinu asin aduh jeung bangetna nundutan nundute banget nundutan tunuh teu kuat aduh indan tidarihi dinanalika ngadagona jamad indan tidorihi dinanalika ngadagona si jalma lil jamati pikeun berjamaah teu kuat tunuh lamun nungguan heula jelema bakal sare kalituna kaliwat salat teh eta teh udur naon teh udur berjamaah nya orang nungguan batur hayang berjamaah ngan urang teu kuat tunuh lamun dipaksakeun ayeuna nungguan batur urang bakal naon bakal moal salat. Wa ghalabatinu asin indan tidorhilil jamaah udur eta ge udur berjamaah ah salat. Ulah nepi ka ngabela berjamaah jadi teu salat tah kitu intina mah kan. Syukur-syukur berjamaah ngan dina pada teu berjamaahna ulah nepi ka tinggaleun salat salah tah prinsip tah. Auzubillahi min dzaliknya. Ras wasiddati ju'in jeung bangetna lapar. Ah, lamun nungguan batur teh urang kumaha bakal pingsan, sing lapar. Ah, salat kitu kan. Sing teu berjamaah ge. Teu kuat lapar, mesti teu dahar 2 pe 2 peuting. Hareka 3 poe 3 peuting kan patokan jelema moal mah teh lamun teu dahar kurang ti 3 poe 3 peuting. Lamun leuwih ti 3 poe 3 peuting kemungkinan maot jelema teh kan kita cek aneh kan. Dina jadi kasabaran. Katak lamun urang teu dahar sapoe sapeuting tenang aya 2 pe 2 peuting deui kan teu kudu riweuh diajar puasa para wali mah puasana puluhan tahun urang mah kan sakitu ge mah asa rugi ya. Jadi kurang perbandingan